Aduh Gusti abdi ampun teu kiat nyunyun setum. Het. Ya jurus ieu. Aing keukeuh pusing euy pamikiran teh di kieu-kieu mah dibere eueuh duit usahaeun eueuh. Alah kudu kumaha ieu jalan keluarna euy. Bagong teh lah aing udah aing ngutupluk ka batur meureun disebut jalma naon. Ari geus ngacaprak. Gandeng. Lain ulah sok ieu lamun nyampeurkeun ka nu keur baluwong kieu bari mawa keresek. Loba ai keresek mah loba di ieu mah. Seueur di bumi atuh. Naon lah. Ang ka dieu wungkul mawa guam aing mah. Keur pararani Sing sadar cum. Ngobrol teh. Dah. Keur urang keur bunga sing bunga. Keur susah sing bunga sabab teh susah pasti manggih ka bunga. Aing mah keur kieu mah lah naon bae nu sakahayang urang. Sing sadar itu Naon? sing Naon kitu? sing narima kana takdir. Urang teman tak ge da eta lain urusan urang, urusan pangeran da ari milik mah cum geus dibungkusan. Atuh beumenta sabungkus. Geus dibungkusan tinu mere ngarijian urang. Aing jadi kieu kapan? Aing Mantap jadi sing daek tapakur, sing daek ibadah, sing amin. daek tahajud. Gandeng Gitu. lah mamatahan. Kasasama sing sopan. Loba mamatahan gandeng lah mamatahan lah. Lain mamatahan. Dari rup mah jang didinya ieu ari aya pangarti bari jeung aya kasadaran mah. Aing keur baluweng nyaho baluweng. Tuh aku mau basa teh aing. Eta teh aing teh paling ijid eta teh basa kasar. Tempo geus dikieukeun. Basa kasar. Ulah sok balaga jadi jamak mah. Lah, ulah sok sompral. lah. Di papatahan ku kolot teh. Urang teh kolot ieu teh nu mamatahan teh com Kumaha? Tah, kumaha aing. Kumaha abdi we sing sopan sabab ari sopan mah urang teh jang harga diri urang. Ayeuna contoh urang aya nu nanya teh meureunnan wih ti mana jang? Nya. Aduh ibu wih ti Panyeratan. Tah kudu kitu. Allah lemur panyeratan nah. Kapan bahasa lemah? Lemur panyeratan. Bahasa sopan aya. Dindi Panulisan. Panyeratan teh panulisan kan urang mah secara sopan. Aya deui nu nanya upana. Nya. Wih ti mana ujang? Wih ti ningali laya. Gitu. Lemur ningali laya. Aya. Kapan eta mah bahasa sopan. Ari bahasa kasar mah tenjolaya. Eta teh kasar. Tenjolaya mah di dinya atuh lembur ka sirurah. Sirurah nyang di dinya. Urang kudu sopan ningali laya. Tah mana teh aya nu nanya, ujang uih ti mana? Uih ti sawah, uih mulah malihkeun di dintenan pare da seueur putra hayam. Gitu uih nungguan di dintenan pare da seueur putra hayam. Anak we atuh. Kasato mah anak mah sopan. Ai mulah-mulih. Nungguan di dintenan pare mulak-mulih. Mulak-malik di dintenan pare da seueur putra hayam. Sing sopan urang. Pepoean teh di dintenan. Nya, itu teh. Jadi ka urang teh sopan deui. Gitu. Aya di nu nanya. Misalna ujang ari ujang teh ti mana lembur teh? Aduh abdi mah ibu tebi ti air bambu ikat. Siapa tadi Sunda Indonesia. Air bambu ikat mah lembur. Sopan sum. Air bambu ikat. Nah, air bambu ikat. Si awit tali teh air bambu ikat. Sopana teh. Eta teh kitu. Aya deui di urang anu sok kieu. Mangga langit tinggal. Aya. Nah, nanti kan po langit. Dibalikeun langit. Langit tinggal.
Eta mah dibalikon. Lamun aya katel mah ngaletak. Mun katel. Letak. Oh, maksudnya mun tas usrang sering ngaletak katel. Mun ira hari. Deng hampura mah ira. Hampura. Mentak sing sopan nih jamaah. Deng lah urang ge ieu teh teuing pedah kunaon bahasa teh jadi sompral kieu. Mantak tak urang basa ka Mekah bareto. Dapan hari urang Arab mah lamun dicabak gado, lamun dicabak bujur teh sopan. Oh gitu. Arab. Terus Lamun dicabak gado. Heeh. Cabak gado teh sopan. Heeh. Gitu. Nahan teh. Nahan. Nah kumaha panggil? Mantak urang aya ngabuktikeun urang. Kumaha ngabuktikeun? Buru aya nu baju jubah. Oh. Jangkungnya. Hayangnya horek ambak mah pengen dicabak gadona. Gitu. Ai kurang teh lewat kurang teh tewel gadona. Pak beli sami-sami teh Ciamis. Untung lain urang Arab. Mun urang Arab nyebut teh sopan beneran. Eta bisa disopanan gitu bahasanya. Itu mentak sing sopan. Model anak hayam ge jadi putra hayam. Lamun kanak-kanak teh jadi bumi. Bumi titit. Bumi beb titit. Buntu mah digorowa gila tong seuri lah. Geuleuh aing mah. Mun batu huntu ompong mah ieu teh gara-gara kamari. Ya. Geus lah obrol pamonyongan urang mah tadi urang di dieu pangheulana lain mah urang nu rek heula. Hah? Urang nu rek heula. Ka mana di? Hah? Ka mana? Naon si bieu? Tah. Mun kitu mah teu kadenge ieu. Iya. Aduh. Nah, kadenge dia ceuli kadenge nyari pak jeletit. Kita eta mah nya. Hah, pagong teh lah. sapi teh. Jong ini balik.